Umasiri koneng budak ngakan kunir meren. Jika nama. Tengah kan cakang jauh. Mana enak itu Serina karoneng lo penting akan cangkang jeruk. Bener. Rikot naon jol sia mawar hiji ku ya. Tuh gancek aing ge rikot ku emang di rikot mawar hiji. Sok polontong kitu teh budak. Batur mah ujung di snap paus, di snap helikopter sia mah mawar hiji mal asup ku ya. Ku ya. Sahur enggak sabi mah. Sahur jeung naon emang? Jeung pelek. Pelek naon? Pelek sahur teh karabat beberang penting, pangkuat puasana. Puasa tadi mah lolos nepi dohor. Jatuh kawawa panas ke sorot matahari. Teguna naon jakeun di jalan pari basa musafir. Musafar. Sing horeng jeung emang lapar. Ulah sareureuh budak sia ulah sareureuh bae kiih sia kayak subuh-subuh sareureuh bae. Dialog gelo sia ku indung sia kayak sia naon sareureuhan leuwih anut. Ya Allah. Leuwih amat. Wa amat teka wa amat. Wa dela. Wa anut. Wa dokter. Iya, eleh wae kumaha? Eleh bae sia budak. Aduh, eta kapan ieu dua kali eleh. Wayahna Lasron keur mah kompak yo. Lasron keur mah kompak meunang yo koreng. Kurungkeun klakson kiwari. Yo, kurungkeun guru sia. Aduh, aing lakson di baliur aing mah. Tak bulu. Nu edan paehan bae urang. Hiji. Dua ieu. Oh, hampura mang. Aduh nu hees hudang begentar awak. Hiji dia pang ganjil. Hiji dia pang ganjil. Aing mah wa anud mah kieu celana langsung gara-gara wa Ican tah. Nyambung ka wa Iting, nyambungna ka wa Udin, nyambung ka wa Cici, wadela wadea, wa Asih. Geus wa anud bagus teu amit teh masalahna wa ieu mah nya eh budak teh teh mah sariri bae dia tep naon eta si budak Nasron udah turun geus ku tep teh budak lain di tep tep sia budak saulah pangeran sarabul sarabul teh musik polong sia hayang musik mah kasih Lesti ka ditu tep budak tep tep dah kaudak kaudak nah iyo tep layar bisa pokoknya di mana ka Rahmat ieu Popo Jaya deket rumah sakit naon tadi teh deket rumah sakit Sari Asih tanahan budak apa Sari Uyah tadi tetep layar tetep layar Popo Jaya di dia emang tanya kene di mana ah tanya kene isuk mending ngajang-ngajang teuy oh isuk nak berangkat teh isuk bongkarna well Santosa eta rumah sakit Santosa lain Santosa. Benar. Aing geuningnya nya. Ka dieu wa anud. Naon tapi didinya? Mawa liweut nya ulah poho. Awal liweut mah. Mawar budak. Eta mah liweut asa mana lagi. Eta dokter wadela wadea make kacamata matana ya opat. Mawar budak, aduh mawar burukar budak, iya budak, mawaran, iya. Asakan hiris. Guys, budak. Mawar guys. Amat. Wadela di dioma. Tapi anjay. Datang beta wabotak, wabotak taiping tadi jeung wagondrong ta. Kali dua, iya budak. Budak.
nuhun. Naon mere topi tep macul. Satur nuhun. Tuh, aduh, Cek, Teh Hilda. Nuhun. Eh, wae, ieu budak. Oh, lain malah. Teh, nuhun. Ah. Naon mere topi tep macul. Naon dirinya uwe jajacan, ha? Eta mawar di senepan mawar turaku. Alah, dia upangaruh dia mawar bae mah. Oh, geuni sabelah mah upangaruh. Eueuh, emang nage. Ripu. Ripu. Ieu nu elip mencet kelaksun 10 kalinya. Paehan bae urang di Bandung. Ende. Paehan mah teh di Bandung nepi iraha. Nepi isuk piraku 2 tahun modar ku tiis. Modar kuti. 2 tahun. Modar be ka ibunan di nya. Oh, ka ibunan apa li ibun kabut. Ka isuk-isuk pas udang ayap batu esan ku kabut salju. Nah, dina kitu. Kawawa. Kawawa. Ya serius ayah putra. Oh lain palsu geledek gasing neta mah. Oh ngaran nama LNPH. Aduh dulu suing pepena. Anu ngomong cepet ya sakara orang Kalimantan baturna si Aryan Arifin. Si Mustafa. Si Mustafa. Tita putra malah nyebut. Iya kanjut lahir. Kita nyebut kontrol ku si Rian Arifin ayo disebut eta astagfirullah teu kuat teu kuat geus budak lah aing dek ngilikan sahur heulan eta guh Kang Tep terima kasih Kang Tep maksudnya saya tuh enggak bisaan kitunya. Wah anud eleh, celen wah anud. Makasih Kang Tep, salam kenal Kang Tep, thank you very much. Oh eta mah tukang senep eta Kang Tep, kemari urang bonyok ngelawan Ican eta ku Batman. Eta mah bener sih Kang Tep. Eta mah gitu iyo, emang nage. Celen kerecoli hiji. Bedul edas atau udah kak. Bae, diganti ke kulit gajah mah gede. Oh deui, hayang deui cenah ge ieu budak Taiping piwer polong geus ya deui tetep layar henteu dia. Tetep layar henteu budak. Oh sia teh tetep layar atuh budak. Tetep layar teh. Deui jadi pipi luen Kang Tep, kumang Rahmat. Yang deui mah Asya, tetep budak. Eh, celen gawe kuya. Celen naon? Iya. Keureu coli sabeulah. Ulah tuh awah deui celina. Bae ganti. Bu. Beung bae beung. Ah, beung caplokeun. Lucu teu ka wik-wik. Wik-wik naon wik-wik peju semui. Emang aya peju semui? Aya kos kumaha emang aya nu pernah itu ya gitu pejus muwi emang aya nu sok hitut muwi aya wa anud ngahudangkeun sahur wa anud dia nyebut wa anud tetep budak tetep layar si Batman aya kan filter we filter sok kira-kira ieu bakal ditilu ieu mah gae filter ieu bruket kali tilu budak ieu bruket tadi ele make filter sa wa anu tilu ayeuna lima hiji budak mawa ha dona budak 51 anu Eh, lima hiji. Oh, Allah pangeran donat, tita donat. Woy, lima hiji. Oh, Allah. Wahmat, kenapa iya gusti, Allah. Oh, Allah, wakbar. Oh, anjing. Wah, anu doang kuda alang. Doang kuda, di sini-sini banget aing. Wah, anu doang kuda alang. Eh, takkan di rokok. Eh, takkan rokok. Ayo, poho.
Guru menangkan budak besi mangkuk budak besi mangkuk apa ke iyo budak iya kami iyo eleh bahaya coba ngomong nol gitu-gitu gantarawang masih masih dia doang Kak Ros Mei kaca baron abi buat kata-kata tinggal kianya ada ada yang terkawa wai gue sebenernya kaya yang kii yang kii masih dimari kampet masya Allah halo Tehilda nuhun halo budak gasgen ayo deh Tehilda ibarikos iya buruh iya meh wa amat maki filter iya budak oh wa amat iya pang maki iya hebat iya yo wa amat yo wa anu doang dalang nyari beteng abi teing daripada teing mending nyari beteng daripada nyari hati apa sih ya lah sih jero pisan jero bro buru budak menangkan iya mewah eh monyet jatim kumah gitu sampai tadi di luar monyet jatim kas kumah monyet jatim ya kok kan ije monyet yatim mah uwa buukan matong pas kuma monyet uwa buukan atau kadeuleuh kanyut na astagfirullahaladzim si eta ngomong eta wae eta tadi atuh aya bae hola ieu bae pan patra ai aduh alah poho we di tap tap budak di tap tap ieu ai tap tap budak geus kun ai maneh teh sia tadarek tap tap kieu buru mang emang karek karek ngadeng ya monyet yatim kos kumaha oh kami ge sarua karek ngadeng wa anu daya bae deui sakit teh teu teh iping monyet yatim nyaho kami ge teka dulu nuhun nuhun kurang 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 ya maaf kami ge ngadeng ya kene kasebna ah mabaleng nyerang etama ganti filterna ganti filter iya buruken tanu iya weh wah anu doang to dalang entah terowongan metro mini nu botak lah tuh nu botak si botak iya botak nu hulu nap iya nu nu buuk naping nu buuk naping an ewe nah iya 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 Upin Ipin ta nu iyo ta tinggal iyo atu ulah waka encan ge main langsung disenep aduh udah lama kami eleh bae iyo Lasron buruk